Odading Mang Oleh. Lamun dahar dading Mang Oleh, yo. Odading Mang Oleh. Deket barenang siang gigireunana belah kulon belah karer saeutik. Odading Mang Oleh. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Belilah odading Mang Oleh di dieu karena lamun teu ngadahar dading Mang Oleh, maneh teu gaul jeung aing. Lain balad aing goblok. Ikan hiu makan tomat. Goblok mun teu ka dieu. Odading Mang Oleh rasanya anjing banget. Hmm.